Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathalul qaimi ala hududillah wal waqi fiha kamatsali qaumin istahamu ala safinah. Alhamdulillah ku qudrah iradah ti Allah Subhanahu wa taala urang sadayana tiasa diriungkeun di Masjid Nurul Jihad, baitun min buyutillah anu insyaallah pinuh ku barokah, ku alpukahna pimpinan daerah Pemuda Persis Kabupaten Bandung simkuring alhamdulillah tiasa dugi ka ieu patempatan dina perjalanan anu luar biasa kanggo simkuring janten pelajaran ulah seueur alasan dina berjuang. Kabayang upami PC Cimenyan ka pimpinan daerah luar biasa tebihna perjuangan aranjeuna. Mangka tidanget ayeuna laras-laras janten nasehat kanggo simkuring yen aya nu langkung tebih ti Pangalengan KPD nyaeta ti Cimenyan. Masya Allah. Mudah-mudahan di mana wae urang berjuang, bade di Pangalengan, bade di Cimenyan, atanapi di belahan bumi anu mana wae, Allah Subhanahu wa taala salawasna maparinan magfirah rahmah ka urang sadayana. Anu kusim kuring dipihormat para pini sepuh anu sami rawuh, Bapak DKM kasepuhan anu hadir dina ieu waktos, anu kusim kuring dipihormat senior di Pemuda Persis Al Ustad hatur nuhun tos ngaregregan. Oge anu kusim kuring dipihormat para pimpinan PC Pemuda Persis Cimenyan, anggota oge simpatisan anu teras berjuang. Kirang langkung sauna aya 18 anggota tercatat di PC Pemuda Persis Cimenyan. Mudah-mudahan 18 ieu teh leres-leres janten ragi, leres-leres janten pionir dina kahadean. Ikhwatu iman rahimakumullah, upami urang merhatoskeun ngeunaan ayat-ayat parentah katakwaan dina Al-Qur'an, sok rajeun dikaitkeun kana bab naon urang kedah takwana. Jadi perintah-perintah tentang bertakwa itu tidak tunggal tentang takwa, tapi ada hal-hal lain yang dikaitkan harus dalam bidang apa kita bertakwa. Ayat kalimat umpamakna, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kadituna aya kalimat anu janten parentah wa'tasimu bihablillah. Terus aya deui ungkapan takwa, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida. Jadi perintah takwa teh sok dikaitkeun sareng parentah naon secara khusus anu bade ditekankeun dina eta ayat. Maka sasieun sabeunyereun dina ieu waktos kumaha urang sadayana ikhtiar ngawujudkeun katakwaan dina berjamiah. Kumagi parantos sepakatnya urang sadayana upami ninggal kana buku panduan hidup berjamaah karya Ustadz Sidik Amin Allahu yarham sareng reng-rengan sanesna, yen berjamiah teh hiji tuntutan
Sakumaha dawuhan Allah, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Innallaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Terlalu banyak gitu. Kalintang seueurna ayat anu ngaisyaratkeun kana jam'iyah. Kitu oge hadis di mana Rasulullah SAW ngagambarkeun yadullahi ma'al jamaah. Sareng hadis-hadis anu sanesna. Nah, ikhwatu iman, ngawujudkeun katakwaan dina berjam'iyah diantawisna dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina surat Ali Imran. Ya, tunuhun. Ayat ke-102 Allah ngadawuh, ya ayyuhalladzina amanu, yeuh jalma-jalma anu ariman. Sakumaha kasauran Abdullah bin Mas'ud, upama anjeun mendakan ayat anu dikawitan ku kalimat ya ayyuhalladzina amanu, perhatoskeun, tengetkeun kulantaran aya parentah anu baris atanapi nu kedah dilaksanakeun atanapi aya wagelan anu kedah dikantunkeun. Disebutna nidaul karomah, panggero Allah anu pinuh ku kamulyaan, pinuh ku kanyaah, pinuh ku kadeudeuh. Kumaha saur Allah dina ieu ayat, ittaqullaha haqqa tuqatih. Takwa anjeun ku sabener-benerna takwa. Ulah takwa anu sapotong-sapotong, tapi haqqa tuqatih, takwa anu sabener-benerna. Wala tamutunna, jeung aranjeun bener-bener ulah maot. Seolah-olah Allah ngawagel urang ulah maot. Padahal aya teh jalmi anu moal maot. Cung nu moal maot sadayana bakal maot nya. Sing horeng anu ditekankeun ku Allah teh illa wa antum muslimun. Anging maot anjeun teh kedah aya dina kaayaan Islam. Ayat ieu nuduhkeun di antawisna kawajiban urang istiqomah dina kaislaman. Sok sanaos ku Rasul digambarkeun iman teh yazidu wa yankusu. Kadang mah nambihan, kadang mah ngirangan. Imam Ahmad nguningakeun yazidu bitta'ah, kaimanan teh nambihan ku kataatan. Wa yankusu bil maksiyah, sarta tiasa ngirangan ku kamaksiatan. Yaqwa bil ilmi, eta kaimanan teh kuat nalika urang nambihan kailmuan. Wa yad'apu bil jahli, sarta tiasa ngalemah nalika urang jauh tina ilmu. Pernyataan eta oge iwatu iman membantah ungkapan atau napi keyakinan yen nu penting mah hatena bersih gitu banyak uyosna henteu ditudung oge, nu penting nu ditudung teh hatena. Eta kumaha nudungan hate ditudungan kumaha Pak? Sesahnya ngawujudkeunana. Jadi uyosna henteu ditudung oge, nu penting hatena ditudungan. Uyos teu acan kersa salat oge, nu penting hatena bersih. Padahal gambaran hate teh naon anu dipilampah ku anggota badan. Cariosan pangaruh tina manah. Naon anu didangu, naon anu kersa didangukeun, naon anu dikantunkeun henteu didangukeun, naon anu resep ditinggal gumantung kana manahna. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, mangka ngajurungkeun urang sadayana sangkan tetap istiqomah tina naon anu ditinggal, tina naon anu didangu, tina naon nu janten paniatan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Nah, dina ayat salajengna Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka urang sadayana pikeun nyekel deleg kana Al-Qur'an. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
jeung maksing nyekel deleg aranjeun bihablillah kana tali Allah. Para ulama ngahartoskeun Al-Qur'an jami'an sagemlengna ulah sapertos kaum sateu acana sapalihna ditampi sapalihna ditolak. Nalika ayat luyu sareng hawa nafsu ditampi, nalika ayat ngawagel kana pendapatan ditolak. Maka surah Allah jami'an sadayana dina nyekel delegna wala tafarraqu aranjeun teu meunang paburantak. Hartosna ibatu iman diantawis anu digambarkeun tina Ali Imran 102 103 ieu yen katakwaan moal wujud upami anu kahiji teu babarengan, anu kadua katakwaan teh hiji padamelan anu kedah berjamaah, oge nu katilu katakwaan teh moal tiasa tebih tina Al-Qur'an. Jadi nalika urang ngalarapkeun di jamiah kumaha ngaikhtiaran katakwaan teh anu kahiji kedah tetep urang sasarengan, anu kaduana Al-Qur'an sebagai kurikulum anu utama. Contoh ieu waktu iman nalika para ulama nafsirkeun ayat diantawis doa urang, doa anu dikedalkeun ku umat Islam anu lebet Islam saatos muhajirin sareng ansor. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina gillan lil ladziina amanu. Nalika nafsirkeun ayat eta saur para ulama Rasulullah SAW ngandika ayat 3 perkara anu bakal nebihkeun urang tina panyawat gillun. Dina eta ayat aya ungkapan wala taj'al fi qulubina gillan lil ladziina amanu. Ya Allah ulah dijantenkeun dina manah abdi teh aya sifat gillun. Naon gillun? Dendam, hasud, amek. Naon deui? Kebencian anu membabi buta. Nah, upami 3 perkara ieu aya dina manah urang, maka tidak akan dendam. Di jamiah teh bakal betah. Moal pundungan, moal naon deui? Moal belikan jeung pundungan eta keneh nya. Moal nyeri hatean gitu. Bakal tetap bertahan. Kumaha saur Nabi ayat 3 perkara anu bakal ngajantenkeun anjeun bebas dina sifat gillun. Anu kahiji naon? Ikhlasul amal, ikhlas dina milampah sadayana amal. Jadi ketika ngadamel hiji kasayan di jamiah tidak ada motif apapun kecuali lillahi ta'ala. Nah kadang urang teh sok diuji ku Allah teh. Ketika beramal sebagai taskil Allahu Akbar. Ketika lengser dari taskil masih Allahu Akbar? Masih eta ujianana. Nah dugikeun ka ieu mah di naon daerah kutub utara belah ditunya. Ketika jantan taskil mah wah semangat luar biasa. Beres tina taskil pansiun segala rupana ka masjid ge pangsiun. Jadi ka masjid pangsiun, aktif di jamiah pangsiun. Da aya nama cenah abdi tos sanes taskil deui tah. Artosna tidak ikhlas. Ari ikhlas mah sapatos gambaran saha Pak? Khalid bin Walid leres. Ketika Khalid bin Walid diangkat sebagai panglima perang, setiap peperangan siap untuk memimpin. Ketika Umar melihat, wah bahaya ya lamun Khalid dijadikan panglima wae mah naon? Unggal program jihad, Khalid mah meunang wae. Bisi cenah disembah ke umat Islam, pan langsung dipecat. Digentos ku Abu Ubaidillah bin Al-Jarrah teh. Tapi Khalid ketika dipecat teu pundung. Teu bener cenah Umar. Urang teu boga kasalahan naon bikin kata jadi taskil ayeuna mah.
Tidak, tapi Umar ketika menerima surat pemberhentian, Khalid ketika menerima surat pemberhentian dari Umar yang asalnya berdiri di depan, dengan legowo beliau menjadi pasukan biasa di bawah kepemimpinan panglima yang baru. Nasihat sepuh urang mendingannya ikhlas memimpin dan ikhlas dipimpin. Nah, maka ketika di jamiah aya keikhlasan seperti itu, tidak akan ada dendam. Anu kedua, ketika seseorang tidak ingin ada gilun dalam hatinya, adalah sahabat Nabi siap menasehati pemimpin. An-nasihatu liwulatil muslimin. Jadi ketika dilarapkeun di jamiah da keur teu janten taskil mah urang teh di sisi, atau janten taskil ngan bidang di sisi. Ketika jantan ketua di tengah, nu kawitna di sisi mapan, ka ketua teh, ketua sing baleg atuh, buru tong hararese, ka ketua teh pokona mah dihajar habis-habisan. Pas jantan ketua mah karawasnya banyak pertimbangan, tarik teuing kumaha, diantep piraku, banyak pertimbangan. Maka agar tidak ada sifat gilun terhadap pemimpin, terhadap taskil, apa yang harus kita lakukan? An-nasihah, terbiasa untuk saling menasehati. Cek barudak manaon cenah? Tibatan diomongkeun mending omongan gitu. Nya tibatan di gibahan mending dicarioskeun, didugikeun gitu. Waktos tahun pertama pimpinan daerah simkuring ngiring ngabantos, Pak. Mungkin hari itu Ustadz Agus Saifullah sareng pimpinan harian ngulem Ustadz Pepen Irfan di Garut kanggo upgrading taskil. Rada soak gitunya di upgrade ku anjeuna. Di antasna kieu soal anjeuna. Lamun di jamiah loba pi omongeun alus nah cenah di jamiah loba pi omongeun alus. Lamun di jamiah silih ngomongkeun alus. Nah, cek silih ngomongkeun alus. Wah, bos teh ustaz teh sesat. Nah, saya diperhatoskeun ku abdi teh. Terasa wajana kieu. Justru lamun di jamiah silih tiis. Ieu penak jeung ieu tiis cenah. Ieu penak ieu ngadamel kalepatan teu aya nu nyarek, teu aya nu ngumahakeun. Nah, eta nu bahaya. Ketika ada pelanggaran-pelanggaran yang terjadi di jamiah sudah cuek, acuh tak acuh, nah itu yang bahaya. Nah maka diuihkan karena hadis Nabi nu tadi leres bahwa ketika saling menasehati sudah menjadi karakter atas jantan kebiasaan, insya Allah tidak akan ada dendam di antara kita. Eta nu kadua. Nu kahiji selalu ikhlas dalam melaksanakan setiap amalan. Anu kadua terbiasa dalam saling menasehati. Anu katilu naon? Kesetiaan terhadap jamaah. Nah, ieu bekal ti Rasul supados antar taskil jeung taskil, taskil jeung anggota, anggota jeung anggota, anggota jeung simpatisan tidak akan ada dendam. Satu ikhlas, dua terbiasa saling menasihati, yang ketiga adalah setia dalam jamaah. Jadi bertakwa dalam jamiah itu adalah tetap menjadikan Al-Quran sebagai kurikulum. Anu kadua tetap istiqomah dalam berjamiah. Anu salajengna upami merhatoskeun kana surat Al-Hujurat, anu mana surat Al-Hujurat teh iwatu iman suratna teu patos panjangnya ayat-ayatna teh, tapi aya 5 ayat dikawitan ku kalimat ya ayyuhalladzina amanu. Kadituna ayat anu dikawitan ku ya ayyuhan nasu anu in akramakum teh. Itu kaetang unik. Ayat suratna teu panjang teuing, tapi seueur ayat dikawitan kalimat ya ayyuhalladzina amanu. Dugikeun ka Ustaz Hamdan nya guru urang sadayana ngadamel buku tafsir ayat-ayat panggilan di dalam Al-Qur'an. Tikawit ku anjeunna dikempalkeun. Anu ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhan nasu, ya bani Adam, ya bani Israil dikempalkeun sadayana teras
ditafsirkan secara umum, terus ku Ustaz Hamdan dituduhkan dina balagoh ieu kalebet kategori naon gitu. Itu luar biasa. Nah, upami ditinggal dina surat Al-Hujurat teh kamarnya, kamar-kamar. Saur para ulama, Al-Hujurat teh kan kawitna teh turun di Madinah. Nah, disebat kamar-kamar kumargi ayat ieu teh turun tentang peristiwa Nabi saatos di Madinah kasumpingan beberapa delegasi hoyong lebih dekat dengan Rasul, ingin mengenal Islam lebih dekat, hoyong tataros gitu. Nah, di antawisna teh satu kelompok yang disebut Bani Tamim teh nya, Bani Tamim sumping. Ari Bani Tamim kan Arab gunung gitu. Jadi upami bertamu ka Rasul teh bogorowokan ti luar. Bari henteu cigah urang gitu dengan sopan dengan santun. Ieu mah nyebat nami bari bogorowokan. Muhammad, tadi cenah atuh tepangan cenah abdi sadaya. Muhammad sok engal gitu. Jadi dengan bahasa yang garihal, dengan bahasa yang kurang sopan, padahal Nabi nuju aya di kamar anjeunna. Nah, maka isi dari Al-Hujurat ini pertama kebanyakan adab kepada Allah, adab kepada Rasul, dan adab kepada sesama manusia. Upami ditinggal tina ayat kahiji keneh itu menceritakan tentang adab kepada Allah, kepada Rasul, terus dilanjutkan karena adab kepada sesama manusia. Nah, rencanana iwatu iman menghadapi musyawarah daerah, selain penyerta teh kayak kaping 20 November diantos pisan kasadayana di Gunung Kuntang kanggo gebiar seluruh ketua umum Persis dan otonom, terus orasi dari seluruh ketua PD Persis dan otonom. Rencanana Ustadz Hamdan aya teh nuju ngarengsekeun tafsir surat Al-Hujurat tentang adab berjamiah, Pak. Jadi Al-Hujurat ditafsirkan ku Ustadz Hamdan dengan berbagai rujukan, terus dikemas bagaimana menerapkannya dalam berjamiah. Insya Allah engke rencanana bedah bukuna di Ciganitri upami teu aya perobihan. Nah eta oge sami baris didahupkeun sareng penyerta Musda Persis upami cios atanapi engke mandiri PD Pemuda sami ngulem ihwatu iman anu aya di Cimenyan upami aya waktos diantos ka sumpinganana. Nah janten naon nu diserat ku abdi dina makalah mah ieu mah potongan-potongan ayatna hungkul. Engke langkung lengkapna urang tiasa ngaos dina buku Al-Ustad. Jadi ternyata ketika diguar surat Al-Hujurat teh seueur pisan anu kedah diperhatoskeun nya ku urang dina takwa dina raraga ngajalankeun jamiah. Di antawisna dina surat Al-Hujurat ayat kagenep Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu sareng saterasna. Kan ayat ieu teh nguningakeun ngeunaan maluruh nya banyak tentang tabayyun. Di antawis asbabun nuzulna teh pan saur para sahabat, saur para ulama, kapungkur Rasul kantos ngutus Al-Walid bin Al-Mughirah kan pami telepat. Anjeunna teh sebagai petugas pengambilan zakat infak sedekah. Diutuslah kepada satu kaum anu kaum eta teh kapungkurna kantos aya masalah sareng Al-Walid ieu. Nalika sumping ka eta kaum bade nyanakan zakat, nah aya kebiasaan di kaum eta teh upami sumping orang yang dihormati aranjeunna sok nyiapkeun pakakas. Benda-benda anu dipandang terhormat kanggo anjeunna nya seperti pedang dan lain sebagainya. Nah, sebelum sampai ke tempat lokasi aya nu ngawartosan. Al-Walid ente cenah diutus ka ditu nya cenah ku Rasulullah dipiwarang nyanakan zakat. Nah, cenah tos siap-siap cenah maruka ieu cenah nyariapkeun pedang. Alah cenah buah-buah cenah kuring nek digelutan. Gitu, Pak.
Jadi disangkana Al-Walid kan itu teh bakal digelutan dipaehan. Ai Al-Walid baper merenya gitu. Duka orang Pangalengan juga nama baperan. Ai orang Cimenyan Mataran apanya. Nah, wih deui. Saur Al-Walid teh laporan ka Rasulullah, ya Rasulullah. Geuning cenah abdi ka ditu teh kalah deuk dipaseaan cenah. Ah, nu bener cenah nyaan. Nah, maka Rasulullah mengganti utusan. Kemudian Rasulullah mengutus Khalid bin Walid. Salah ngutus na ieu mah. Urang ngutus na ieu komandan perang. Bisinya gitu. Nah, ketika Khalid diutus oleh Rasulullah, ku Khalid ditinggal. Apakah benar apa yang disampaikan oleh Al-Walid? Kemudian Khalid melihat di kaum itu masih ada terdengar azan. Masih ada terlihat orang yang melaksanakan sholat. Nah, berarti mulai curiga buat cenah ieu mah salah cenah keterangan teh. Ketika berita itu simpang siur, nah takdir Allah datanglah dari kaum itu kepada Rasulullah. Pami bahasa Cimenyan nama, ya Rasulullah diantos-antos nah utusan ti salira teh pan biasana kaping sakitu teh muncul urang banyak. Pan lamun bulan-bulan kitu teh sok aya nu sumping cenah ti salira teh utusana cenah teu aya pan entos cenah aya nu diutus ka ditu teu aya cenah teu dugi sareng hapunten cenah da abdi sadaya teh nyiapkeun pakakas teh sanes dina raraga bade maseaan. Justru kebiasaan kaum itu kalau ada orang yang terhormat, nah menyiapkan alat-alat perang gitu. Oh gitu. Nah, ikhwatu iman, tingkat sahabat itunya ketika mendapatkan berita yang simpang siur sampai terjadi demikian gitu. Ayat ieu tinggal disebutkan jika datang kepada kalian berita dari orang fasik. Kan orang fasik teh diantawis pengertosanana jalma anu ngaliwatan wateswangen, orang yang melampaui batas dalam beragama, susah diatur gitu. Jika berit kan puaisiknya, kulantaran berit mah lamun asup ka imah tara tina lawang panto. Aya berit di Cimenyan lamun lebet ka bumi salam heula. Teu ayanya pasti berit mah nyieun liang, mencari jalan sendiri. Itu orang fasik. Orang fasik mah mun dititah diuk kalah nangtung. Dititah nangtung kalah diuk, dititah nyarita kalah jempe, dititah jempe kalah nyarita. Nah, dia selalu keluar dari aturan. Punten ikhwatu iman. Ketika berita itu datang dari orang fasik, patabayyanu katanya surah Allah. Kan para ulama teh ngagambarkeun ieu teh anu fasikna teh al-walidna atau anu ngabejaanana. Sampai Al-Walid salah paham tentang kaum yang dia diutus kepada mereka. Ayeuna ka urang, Pak. Ketika orang hidup di jamiah, gitunya, dengan berbagai berita yang simpang siur gitu. Tingkat sahabat wae Rasulullah harita masih keneh aya, hampir-hampiran bentok kan. Ya, Rasul sampai mengganti apa? Mengganti utusan. Nu asana Al-Walid mun disebut budak bager teh budak bager, ganti cenah utusan teh naon? Khalid bin Walid sok paluruh panglima perang, Pak. Menganing panglima perang Khalid bin Walid mah punya prinsip diantaranya pantang mundur sebelum tugas dari Rasulullah beres. Itu sifat Khalid. Sampai kan cita-citana teh hoyong maot di peperangan, tapi takdir Allah maotna teh di atas kasur. Tapi kata para ulama tidak ada sejengkal pun dari bagian tubuhnya yang tidak ada luka. Dia lamun Khalid dibuka raksukanana sadayana pinuh kutilas pangperangan. Di urang di aya panu kitu teh budak pasantren anu di asrama penuh dengan bekas-bekas peperangan. Naon BDG. Matak cenah teu sampurna cenanya budak pasantren lamun teu budug gitu. Bagaikan Khalid bin Walid. Nah, ya teman-teman, itu di zaman Nabi hampir chaos. Apalagi kita. Nabi sudah tidak ada. Pemimpin kita, pimpinan cabang, pimpinan jamaah, manusia biasa. Coba. Jadi wajar upami di jamiah aya salah paham, aya miskomunikasi, aya info nu simpang siur.
Wajar, maka saling memaafkan, saling pengertian gitu. Kembali bermusyawarah, kembali berdamai. Itu kenapa? Nya sok baheula wae nabi aya keneh. Nabi mare rencangan lagi malaikat, aya urang saha rencangan. Ya jadi sangat besar ya, sangat besar peluang bagi kita untuk terjadinya kesalahpahaman. Maka surah Allah fatabayyanu, tabayyun, klarifikasi. Anu salajengna Al-Hujurat ayat 8. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, ieu teh tentang gambaran ketika ada dua pihak umat mukmin, umat Islam yang bentrok. Tinggal agar iman. Kan lengkapna ayat teh kieu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu, kitunya surah Allah teh. Lamun aya dua kelompok mukmin iktatalu. Pan iktatalu teh hatosna teh perang, silih paehan. Tapi punten Pak, dibahasakeunana ikhwatul iman minal mukminin, orang yang beriman. Hartosna bisa saja terjadi dan pernah terjadi dalam sejarah sampai saling bunuh, padahal mereka antara pihak A dan pihak B itu orang-orang yang beriman. Jadi apa ya, perseteruan anu luar biasa itu. Kan teu ayanya di jamiah Persis mah teu pikeun kasilih paehan teh aya Pak. Teu aya. Sampai dulu mah pernah terjadi contoh. Ketika berseterunya pihak Muawiyah bin Abi Sufyan dengan pihak Ali bin Abi Thalib. Ketika itu siapa yang jadi khalifah? Ali. Berseteru dengan Muawiyah. Kenapa Muawiyah menseterui pihak Ali? Karena meminta pertanggungjawaban terhadap terbunuhnya Utsman. Punten iwatu iman. Ketika itu terjadi, siapa yang bermain? Tetap pihak ketiga. Yahudi kan anu ngabentrok-bentrok teh. Si Abdullah bin Sabah teh jeung babaturanana JRRD jeung rea-rea deui yang kelak mereka akan melestarikan Syiah teh kan. Jadi itu sami di jamiah ge Pak, orang-orang anu soleh, orang-orang anu niat di jamiah teh hoyong jadi jalma anu bener. Ketika dihadirkan dan bersinggungan dengan orang-orang yang lain, selalu ada pihak yang ingin membentrok-bentrokkan. Maka surah Allah fa aslihu bainahuma, islahkan. Tadi dia pentingna urang takwa teh Pak. Lantaran urang teu apal gitu eusi hate jalma. Tidak bisa kita menghukumi seseorang akan hatinya. Urang mah mung terang teh naon nu nampak we Pan. Gitu. Nyapan sampai ka dina surat Al-Baqarah nya tangtos sareng usadian tos jero luar biasa. Ketika Allah ngagambarkeun jalma anu takwa Al-Baqarah nya tos 5 ayat. Orang kafir 2 ayat. Orang munafik wah panjang luar biasa kan? Di ayat 8 sampai ayat 20. Ngagambarkeun naon ieu iman? Rumit gitu. Orang munafik itu rumit. Jadi lamun dibejakeun ka aranjeuna latufsidu fil ardi, kumaha cenah ngawalanna teh? Innama nahnu muslihun. Henteu cenah ieu teu ngaruksa. Sidik kita kerenyian kaberesan kan gitu. Nah, maka di dalam berjamiah pun kita harus siap menghadapi berbagai dinamika. Punten ieu mah bilih naonnya apanya? Bilih payun teuing. Ketika di jamiah baik anggota atau simpatisan, kita melihat wah, ieu jelema cocok jeung sifat-sifat munafik deuk kumaha tah? Deuk ditampiling entong Pak, entong. Karena Nabi sendiri pan diusulkeunnya ku para sahabat. Ketika ada beberapa sahabat yang melihat indikasi ini orang munafik, pan ngadeukeutan ka Rasul, ya Rasulullah, tampiling cenah ku abdi. Sanes ditampiling biasa Pak, urang teuk-teuk cenah tihang kopeahna. Kan kata Nabi jangan.
Kalau engkau membunuh orang munafik, orang kafir akan berkata, Muhammad membunuh saudaranya sendiri. Nah, sami di jamiah oge. Ketika kita melihat indikasi orang-orang munafik, pan aya cirina nya. Ida hadasa kadaba wa ida wa'ada akhlafa wa ida tumina khona wa ida khosoma fajaro. Pan gitu Rasul ciri-cirina. Terus di surat Al-Baqarah digambarkan bagaimana tanda-tandanya. Kedah kumaha orang bersikap? Ya seperti Rasulullah bersikap. Di antaranya apa? Jangan memberikan rahasia kepada mereka. Jangan memberikan jabatan yang struktural, yang penting, mengambil sebuah kebijakan kepada mereka. Tapi tetap aya dina barisan. Hartosna di jamiah teh aya obrolan anu untuk semua. Aya obrolan anu ini hanya konsumsi 18 kagigir gitu banyak. 18 kaluhur. Aya yang 18 plus gitu. Jadi ada obrolan yang khusus bagi orang-orang yang tahu kondisi Cimenyan sesungguhnya ini bagaimana. Ada juga obrolan yang bisa orang lain semua konsumsi. Itu ketua baru, selamat berjuang. Selamat menghadapi berbagai dinamika. Antum harus sabar gitu ketika menghadapi berbagai kondisi anggota dan simpatisan. Jangan mudah menghakimi. Ente munafik, ya, tidak boleh. Walaupun kita tahu bahwa dia punya tanda-tanda kemunafikan, tidak boleh. Tapi, nah kita belajar dari para guru. Di Persisma cenah unik. Kumaha unik teh? Lamun aya kekurangan sesama anggota, carana teh nyieun program sangkan ngubaran anggota eta. Contoh, naonnya cenah masalah di Cimenyan anu paling krusial. Oh cenah misalnya sholat asar jam 4:30 wae misalnya. Kulantaran bubar ti Padamelan jam 4:30 acan ibak naon. Contohnya contoh. Maka berpikir bagaimana supaya membahas tentang keutamaan sholat asar di awal waktu berjamaah. Bagaimana pemaknaan tentang wal asri dan seterusnya gitu. Jadi tidak tunjuk hidung di Persisma upami aya kakirangan teh, tapi membuat program yang bisa mengobati saudara kita supaya kembali kepada Shirathul Mustaqim. Jadi wajar lamun di Persis pembinaan lami. Cek batur mandingannya ngaji we cenah pagawean teh. Apa nih teh keur ngahanca. Kadang ingin membidik seseorang supaya kembali kepada jalan yang benar. Kadang misalnya ingin mencegah seseorang supaya tidak melakukan lagi maksiat gitu. Kami bahasa guru urang mah Ustadz Amin Mukhtar. Togmo kajalma anu berilmu teh aib. Lamun urang dicarek ku batur tepikeun ka ditogmokeun. Berarti kita itu sudah level yang tidak bisa diberi isyarat. Jadi lamun jalma ku disindiran robah berarti dia berilmu. Jeung teu kudu nyeri hate lamun aya ustad nyindiran teh. Ya ustad ka urang ya. Awas ya ustad, senalna sumputkeun. Senalna disumputkeun ustad. Kulantaran nyindiran wae. Justru ustad itu bisa jadi menganggap kita orang berilmu. Cukup cenah jalmi ieu mah disindiran oge. Jugrobi. Justru ketika kita ditunjuk hidung, kamu ini. Nah, berarti kita sudah dianggap sudah tidak bisa kusinir cenah ieu mah kudu ditogmolan. Nah, maka itu adalah gambaran dinamika tentang islah diantaranya, tentang nasihat. Nah, dina ayat ka-8 ketika digambarkan ada dua perseteruan, ya, ada satu perseteruan di antara dua kelompok orang beriman. Fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma 'alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Soal Allah, upami aya dua orang beriman, dua kelompok beriman berseteru, damaikan, tapi kalau ada pihak yang tidak mau didamaikan, faqatilu, maka perangilah. Baik salah ataupun tidak. Ngan bedegong nate alim diislahkan gitu. Kekeh we. Nah, justru yang harus dicegah itu yang tidak mau diislahkan. Kan begitu. Nah, maka potongan ayatnya fa in fa'at
nya upama maranehna geus marulang fa aslihu bainahuma bil adli mangka rapihkeun duanana kalawan adil wa aqsitu jeung masing aradil aranjeun innallaha yuhibbul muqsitin saestuna Allah mika cinta jalma-jalma anu ngalampahkeun kaadilan. Salajengna surat Al-Hujurat ayat 10 innamal mu'minuna ikhwah tayalian estu jalma-jalma mukminin teh sadulur pa aslihu tadi tanya baina akhwaikum. Nah, aya sabaraha pilar kanggo ngawangun ukhuwah. Anu kahiji tafahum, saling memahami. Anu kadua tadhiyah, saling rela berkorban. Berjuang di jamiah mangan banyak nya infakna, nya tanagana, nya emutanana, naon deh? Perasaanana oge itu kadang kawis mah jor-joran ka jamiah, ai jamiah cenah pas abi teu damang teu aya nu ngalayat cenah saurang-urang acan, siapa? Nah, kadang kawis eta jadi ujian kan nya. Ah, cenah abdi teu damang cenah sasase dukeun ka teu aya nu naros cenah ka abdi. Tiasa jangan seperti itu orang tadi diuji ku Allah. Apakah tetap bertahan di jamiah atau keluar dari barisan? Tafahum tadhiyah nukatilu tausiyah, saling menasehati. Maka anu kaopat islah, berdamai ketika ada pertikaian. Dina ayat ke-11 Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun ya ayyuhalladzina amanu la yaskhor qaumun min qaumin. Ya jamanu iman hiji kaum ulah ngagogoreng kaum anu sejen. Kadituna kan aya kekhususannya wala nisaun min nisain. Padahal kaum itu sudah termasuk ada laki-laki ada perempuan. Moal disebut kaum lamun lalaki hungkul gitu atau istri hungkul. Contohnya ayat tentang pengutusan Nabi Nuh. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Sungguh kami Allah telah mengutus Nabi Nuh kepada kaumnya. Kaum Nabi Nuh istri atau pameget? Ayat istri, ayat pameget. Kenapa dalam ayat ini janganlah satu kaum menghina kaum yang lain? Bisa jadi yang menghina tidak lebih baik dari yang dihina. Dan janganlah istri atau perempuan menghina kepada perempuan lagi. Kenapa ada penghususan? Padahal kaum itu sudah termasuk laki-laki perempuan. Karena kata para ulama di antawisna istri mah aya langkung dina palebah saling mencela, saling memojokkan. Aya ibu-ibu ngalangkung nganggo acuk beureum lancingan, beureum sendal, beureum ari awakna hideung, itu cenah jelema, cenah sikis saga. Coba ngalangkung misalnya aya jalmi nganggo mobil dicarioskeun, gigireun aya rerencangan nuju calik dicarioskeun, ada lebih. Maka dina hal ieu peringatan dari Allah agar perempuan lebih memperhatikan ucapannya. Pemuda Cimenyan atau Garado Garwa sadayana sudah terbebas dari jomblo atau masih ada jomblo? Oh, masih ada. Berapa persen Ustaz? 50. Berarti setengah nah atunya. Nah, sedikit berbagi ya. Ketika kita sebagai pemuda punya istri ya. Terus terang saya pribadi tidak sanggup Pak kalau mendidik istri dengan dua tangan sendiri. Moal sanggup. Komo ku kasibukannya aktivitas dari pagi sampai sore. Maka satu solusi diantaranya titipkan istrimu ke jamiah. Jadi pami antum aktif di pemuda, titipkan garwa ke pemudi. Nah, eta teh ngabantuan antum ngadidik garwa. Ini bagi yang sudah menikah gitu ya. Nah, bagi jomblo apa? Jika antum aktif di pemuda, maka papaitan ti ayeuna
abdi mah kitu pemuda Persis bade kersa mangga henteu piraku gitu. Nah, maka nanti ke depannya titipkan ke pemudi gitu. Nah, mudah-mudahan itu menjadi gambaran. Kenapa? Berat ya. Cukup Dilan yang rindunya berat ya, kita mah jangan. Nah, maka ada penekanan lebih dalam surat Al-Hujurat ayat 11 ini kepada ibu-ibu. Kenapa tidak boleh saling menghina, tidak boleh saling mengejek? Karena kata Allah bisa jadi orang yang mengolok-olokkan itu tidak lebih baik dari yang diolok-olok. Iwatu iman, langkung tebih para ulama nguningakeun yen ngahina jalma mukmin papada mukmin teh itu sami sareng merendahkan Allah sang pencipta. Bahkan diungkapkeun kieu, lamun urang ngahina batur komo jalma nu iman nu kahiji sampai-sampai Allah nyiptakeun manehna jalma anu beriman teu pantes pikeun dihina. Nu kadua, Allah ngutus rasul kanggo jalmi eta di antawisna sangkan janten jalma beriman. Anu katilu, Allah nurunkeun Al-Qur'an kanggo jalmi eta sangkan meunang hidayah. Tuluy ayeuna kurang dihina. Nah, maka dosa besar bagi orang yang suka menghina orang lain. Maka rata-rata orang yang menghina orang lain itu bukan orang yang berilmu. Kenapa? Karena dia tidak tahu hakikat penciptaan. Bahwa orang yang dihina itu adalah ciptaan Allah yang sangat mulia. Gitu. Jadi tetebihkeunnya orang di jamiah silih hina gitu. Kemargi pada ngagaduhan batasan. Salajengna surat Al-Hujurat ayat ke-12. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhonn inna ba'dadh-dhonni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'do. Di antawisna ayat ieu nguningakeun ngeunaan zon sangkaan. Anu mana digambarkeun ku Rasul aya perkara-perkara anu sok nyaliara dina manah urang. Selalu ada dalam hati dan pikiran kita. Di antawisna zon sangkaan. Nu kadua tiaroh ya, mengaitkan kejadian dengan keyakinan. Anu katilu hasud. Maka ketika ada zon, jangan dijadikan sebuah dasar untuk ucapan dan perbuatan. Ketika ayat tiaroh kejadian dikaitkan jeung keyakinan, jika orang Sunda maningan aduh panas ceuli cenah buah-buah anu ngomongkeun atawa naon deh aya kukupu cenah bakal aya tamu. Nah, jangan dikaitkan dengan keyakinan. Anu katilu hasud, melihat orang lain maju panas hatenya. Maka jangan diikuti dengan ucapan dan perbuatan yang ciri hasud kan tidak senang kepada orang lain ketika mendapatkan kebaikan dan bermaksud untuk menghilangkan kebaikan itu atau supaya pindah kepada dirinya. Benten sareng gibtoh, ari gibtoh mah kabita tuluy kasumangetan. Kuring ge hayang cegah manehna. Tapi tidak ada niat untuk menghilangkan, tidak ada niatan untuk supaya pindah kepadanya. Tapi berlomba motivasi untuk sama suksesnya. Nah, zon, hasud, tiaroh, tiga hal yang senantiasa berputar dalam pikiran kita. Maka di antara zon selalu ada sangkaan kepada muslim di antawisna. Maka surah Allah Subhanahu wa taala, ijtanibu katsiran minadh-dhonni inna ba'dadh-dhonni ismun. Jauhan ku anjeun kalolobaan sangkaan, lantaran saestuna sabagian ti antara sangkaan-sangkaan teh dosa. Sangkaan yang sampai menimbulkan dosa. Wala tajassasu, jeung poma aranjeun ulah silih ngupat. Ulah silih ngintip-ngintip kagorengan batur, wala yaghtab ba'dukum ba'do, jeung ulah silih ngupat. Saling mencari kesalahan masing-masing. Emut nasihat Ustadz Hamdan dina hiji kajian di PD-nya harita. Kalau ada anggota yang pernah melakukan kesalahan, kemudian
dia mengikuti atau melakukan kebaikan pada kehidupan selanjutnya itu. Maka jangan dikorek-korek kesalahan yang lalu. Di antara sabab anggota tebetah di jamiah teh lamun kagorenganana diomong-omong wae padahal manehna teh geus eureun atau geus nyieun kahadean deui. Unggal ngariung si etanya harita terus saya diomong-omong tah teh lami-lami mah aduh cenah dikieu-kieu teuing mah cenah abdi teu kiat cenah ieu cenah bade liren. Kenapa? Karena kesalahan kecil yang diulang-ulang seolah-olah besar, sedangkan kebaikan yang besar terlihat menjadi kecil. Maka di jamiah teh peryogi aya apresiasi. Di pemuda mah eta teh Pak, upami aya nu S1 selamat dan sukses. Aya nu nikah barokallah gitu. Terasa diapresiasi. Kenapa? Karena bukan organisasi yang menghasilkan profit. Maka ketika setiap ada capaian saling mendoakan, ketika ada musibah saling mendoakan, ikut berbelasungkawa. Nah eta teh peryogi nya kumargi kitu di jamiah mah urang teh teu aya hasil secara ekonomi, maka perlu saling menghargai, saling mendoakan. Wala yagtab ba'dukum ba'da, ulah silih omongkeun. Istilahna teh gibahnya. Sampai ku Allah diuningakeun dina ayat ieu, ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Tapi saudara para ulama aya gibah anu boleh. Di antawisna gibah anu boleh teh ketika di pengadilan seorang saksi ditanya, kumaha cenah ieu teh pelaku teh, aduh Pak Hakim teu kengeng gibah haram gitu nya. Biasa teh kitu Pak. Atau mau kaungkapnya anu ayeuna oge ningan cacak-cacak geus puguh saksina. Jadi boleh ya gibah di pengadilan. Kedua, gibah ketika maksudnya ingin menasehati dalam rangka mengislahkan. Ya seperti di jamiah, taskil ngagibahkeun anggota. Teu meunang gibah cenah haram. Gitu teu. Henteu. Kenapa? Karena taskil memperbincangkan anggota itu ada masalah mungkin di anggota. Cenah aya anggota urang misalna anu kurang ieu dina bab ibadahna. Kumaha ieu ngadang dosanana bade ngadamel kagiatan, bade diemutan ku bidang misalna atau bade kumaha. Itu kan gibah sama ya. Justru kalau kebiasaan seperti itu hilang berarti jamiah mati. Maka salami aya perbincangan tentang anggota, bidang, program jihad, berarti jamiah itu hidup. Jadi yang tidak boleh itu adalah gibah anu menimbulkan dosa. Ayat 12. Nah, ieu mah ku Allah Subhanahu wa taala di ayat 13 dikawitan kalimat ya ayuhan nas. Tadi ayat-ayat satacana ya ayyuhalladzina amanu, ieu mah ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabailan lita'arafu. Di antawisna anu ditekankeun ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta lita'arafu supaya aranjeun silih wano. Inna akramakum indallahi atqakum. Anu pang mulyana di antawis aranjeun teh anu pang takwana. Ketika diterapkan di jamiah nasihat guru urang sadayana anu sering diulang-ulang, ulah ngarasa mulya pedah nangtung di hareup gitu cenanya, ulah ngarasa hina pedah diuk di tukang. Pang mulyana di jamiah mah anu pang hadena beramal soleh. Kan ku Rasul ge nya terus dicontohan. Ketika Rasulullah sareng para sahabat harita bade mencit me, aya sahabat nu ngacung, wiosna mencitna ku abdi. Aya deui nu ngacung, wiosna abdi bagian nyisit. Aya deui nu ngacung, wios abdi nu masak. Semua sudah punya peran. Rasulullah melihat apa ini yang belum. Pamimpin eta harita Rasulullah sebagai pemimpin tertinggi, beliau mengatakan biarkan aku yang mencari kayu bakarnya. Nah, sami upami dilarapkeun di jamiah oge. Naon ieu anu
tiasa janten garapan urang menambah kebaikan di jamiah. Da pada hakikat mah nu pangmulyana teh sanes ketuanya, tapi indallahi atqakum anu pangsaena amal solehna di jamiah. Bilih kitu nya di antawis urang teh aya anu setiap aya event anggar we cenah abdi bagian kebersihan wae atau nabi bagian konsumsi wae gitu. Ya salami eta amal anu pangsaena urang kaanggo pamibahasa Ustaz Eka mah cenah kumaha Pak? Aya jalma anu bodoh cenah nyeri hate dimanfaatkeun wae ku batur, nama ke jeung nyeri hate cenah. Berarti cenah lamun dimanfaatkeun ku batur teh cirining manfaat itu. Abi mah cenah dimanfaatkeun wae cenah kudu sanes. Justru dimanfaatkeun ku batur teh berarti manfaat. Aya jalmi anu bermanfaat tapi teu mere manfaat ka batur, manfaat teu. Jadi ieu mah anu bermanfaat justru anu dipandang bodoh, dipandang seueur kekurangan, tapi loba nu ngamangpaatkeun berarti manfaat. Aya jalmi berilmu tapi eueuh manfaatna, manfaat teu. Teu nya hakikat mah. Nah, itu motivasi dari Ustaz Eka sapertos kitu. Anu salajengna dina surat Al-Hujurat keneh. Ayat ka lepat katanya ayat kasabaraha apa? Innamal mu'minul ladzina amanu billah wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Anu berjuang di jalan Allah, jihad ku harta, ku jiwa, taat ka Allah jeung ka Rasulna, jihad ku harta ku jiwa, nya maranehna jalma-jalma anu balener. Saminya sapertos gambaran di jamiah. Sagala rupi dicurahkeun. Eta margina aya iuran wajib anggota sebagai jihad harta. Di Cimenyan mada amannya iuran wajib lalunas. Alhamdulillahnya. Siga di Pangalengan Pak rada sesah eta teh bab iuran wajib anggota teh. Cigana di Cimenyan mah insyaallah lancar. Dina surat Al-Hujurat ayat ke-17. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, yamunnuna 'alaika an aslamu. Maranehna nyangka geus ngahutangkeun budi ka maneh Muhammad kulantaran maranehna asup Islam. Nah, itu ya diantawis potongan ayat jalma-jalma anu maranehna janten beban pikeun nabi wangkin harita. Jadi merasa bahwa keberadaan mereka itu menjadi satu penambahan kemuliaan bagi Islam itu sendiri. Maka ku Allah ditegaskeun dina ayat eta salajengna kul bejakeun ku anjeun Muhammad la tamunnu alayya islamakum. Kaislaman aranjeun teh teu namahan kamuliaan ka kaula. Balillahu yamunnu alaikum. Malihan Allah nu nambahan kamuliaan pikeun aranjeun. Larapan dina jamiah kumaha Pak? Jangan menanyakan apa yang telah diberikan jamiah kepadamu, tapi tanyakan apa yang telah engkau berikan kepada jamiah. Kamari ngobrol Pak sareng Ustadz Hamdan waktu jadwal ke Pangalengan. Aya teladan ti Kiai Haji Muhammad Romli, apa Romlinya akeh anu jang urang mah aduh tetebihkeun nya tiasa nuturkeun tuladan anjeunna. Jadi ternyata ada berbagai daerah di Kabupaten Bandung khususnya dan luar Kabupaten Bandung sampai ke Banten terus Cirebon yang ternyata awalna teh rintisan beliau di antarana. Nah, di antara kieu gaya Ustaz Romli mah cenah baheula. Upami aya hiji daerah anu anjeunna ninggal itu ada potensi Quran Sunnah, bahkan ada yang menentang Quran Sunnah di Sumpingan. Teras didakwahan, tos lineuk, tos aya duaan, tiluan, sudah siap untuk didirikan pimpinan cabang, maka dikoordinasikan dengan jamiah. Iya di daerah anu tos siap didinya bade ngadeg pimpinan cabang sok
tepangan calon-calonna ieu. Sesudah berdiri Ustadz Romli berhenti dari pengajian di tempat itu, Pak. Ditaros ku asatidz sanes nah apa kalah liren ngawas di tempat eta teh. Apaan cenah ayeuna mah geus aya cabang. Lamun ana tuluy-tuluy yang ngaji engke cabang kagokeun aya ana. Keun weh kumaha jadwal ti cabang. Coba, Pak. Sakaban kadang kawis mah namanya lamun aya ustad matuh terus aya jadwal cabang kurang-kurangna kaikhlasan kumaha asa kalindih cenah jadi aya jadwal di cabang gitu atau di mana gitu. Nah maka di dia perluna naon kolaborasi komunikasi gitu. Nah kadang panyakit teh eunteup ka jalma-jalma anu ngarti gitu. Nah maka sepuh-sepuh orang masihan contoh luar biasa. Ternyata anu ayeuna entos berkembang teh jasa aranjeuna ngamalkeun nasihat ti Ustadz Abdurrahman teh nya hendaklah engkau meniadakan diri demi mewujudkan sesuatu. Luar biasa. Anu salajengna surat Ali Imran 104 nu tadi diuningakeun tuntutan untuk berjam'iyah. Wa takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ngeunaan ayat ieu diantawisna digambarkeun dina surat dina hadis riwayat Al-Bukhari. Saur Nabi masalul qaimi ala hududillah misieun jalma anu panceg dina had-had Allah wal waqi jeung jalma anu ngagebruskeun maneh di dinyana, maksudnya orang-orang yang melanggar, perumpamaan orang yang taat dengan orang yang melanggar gitu. Fiha kama sali qaumin lir ibarat hiji kaum istahamu ala safinah anu aranjeuna teh ngaguyub dina hiji kapal layar. Jalma anu doraka jeung jalma anu taat teh cigah dina hiji parahu. Ngaguyub, mereka berkumpul di atas perahu layar itu. Ketika anu bagian hanap anjeuna sok ngumahakeun kanu cicing di lantai 2 naon nyuhunkeun cai ngan meureun rada dipermasalahkeun atau kumahanya. Akhirnya orang-orang yang di bagian bawah ya sudahlah ayeuna mah cenah ulah teu kedah nyungkeun deui cai kanu di laluhur urang bolongan we cenah parahuna gitu. Maka kata Nabi dalam kelanjutan hadis ini, jika mereka yang ada di lantai 2 membiarkan para penghuni di lantai pertama, yang celaka tidak akan mereka saja sadayana apanya tikerelep. Tah ieu teh gambaran di jam'iyah. Lamun saurang dua urang lepat tuluy teu aya nu ngemutan nya sadayana cilaka. Maka dina hadis nu sanes mah saur Nabi bakal aya hiji kaum ti umat kaula saur Rasul nalika dihudangkeun ti alam kubur teh disarupakeun jeung babi jeung monyet anu maranehna teh dosana teh naon mudahanah. Naon mudahanah teh ngantep kana kamaksiatan. Sapertos ayat tentang pelanggaran kisah Nabi anu onta di paehan teh Nabi Soleh. Kan anu maehana mah teu sadayana, tapi anu disalahkeun sadayana kumargi menyetujui. Nah sami di jam'iyah kedah hati-hati, Pak. Ketika aya pelanggaran urang cicing bisa jadi diamnya itu menyetujui. Maka di dia pentingna amar ma'ruf nahi munkar. Salajengna dina surat Al-Maidah ayat kedua wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Sok terjadi di jamiah teh program jihad tidak jalan, bidang pakem taskil ada gangguan, ada halangan. Naon solusina? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Simkuring emut nasihat ketua cabang pertama Pangalengan anu ayeuna parantos ngantunkeun Allahu yarham Ustaz Iwan Setiawan. Soranjeuna kieu. Lamun program bidang urang bisa anggeus eta mah biasa. Tapi lamun geus bisa mantuan program bidang sejen ta eta luar biasa. Jadi ketika beres di program di bidang kita, bagaimana membantu program bidang lain untuk sama-sama dituntaskan.
Jadi sampaikan dina LPJT semua checklist terlaksana. Kan anger sa LPJ bener. Enak bidang orang terlaksana, bidang saja tidak terlaksana. Orang lain melihatnya itu kan LPJ kalian. Nah, maka bagaimana melihat bidang lain dalam rangka ta'awun. Surat As-Saff ayat ke-4. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Berjuang dalam barisan yang rapih. Lir ibarat ngabaris lir ibarat hiji benteng anu tohaga. Tupoksinya iwatu iman. Ketua, sekretaris, bendahara, bidang-bidang. Eta margina jamiah bakal rada ngagibeg ketika fungsi tidak berjalan. Ketua nyepengan ceceh, kadang-kadang nyepengan ceceh saha? Bendahara. Contoh ieu mah di kutub utara belah ditu nih kan. Atanapi misalnya ketua ngadamel surat, kadang-kadang saha? Sekretaris gitu. Nah, ketika ada ketimpangan seperti itu biasanya sok rada ngagibeg jamiah teh. Nah, maka disinilah fungsinya berbaris rapih dalam perjuangan. Salajengna ayat eta kaitanana diantawisna dina riwayat Al-Bukhari ti Ibnu Abbas saur Nabi man kariha min amirihi syai'an falyasbir. Sahabae anu teu suka ti pamimpina alatan hiji perkara falyasbir, maka prak anjeun sing sabar. Jangan sampai ketidaksukaan kita kepada pemimpin menjadikan kita tidak taat. Urang mah cenah moal nuturkeun ketua cabang ayeuna, da urang mah teu milih si eta. Saya mah tidak memilih dia, saya tidak mau disuruh sama dia. Nah, berarti urang teh teu ikhlas berjamiah teh. Jadi harus dilepaskan dulu perasaan pribadi. Terakhir iwatu iman dina surat katilu surat Ali Imran. Ayat itu kan dikawitanna teh fabima rahmatim minallahi lintalahum. Nya, alatan rahmat Allah anjeun leuleus jejer liat tali, berperilaku lemah lembut. Walau kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min haulik. Lamun anjeun teuas hate nya tanwan de maranehna baris paburisat. Maka dalam hal ini ketua cabang PC Pemuda Persis Cimenyan wayahna sing sabarnya ketika menghadapi anggota tadi 18 cenah nya teu aktif sadayana teras we diajak. Maka rumusnya dari Allah hiji fa'fu anhum, maafkan mereka. Bagaimana supaya memaafkan orang lain? Harus saling mendengar dibandingkan memutuskan. Sina budal heula bisa jadi teu hadir kagiatan teh meureun aya masalah di rumah tanggina, atanapi nuju teu gaduh beas, atanapi keur dibaeudan ku mitoha rupi-rupi banyak. Nah, maka ketua bidang jamiah diantaranya mendengar, ditaros naha antum tara kegiatan aya naon, ditaros heula ditampung. Ketika sudah bisa memaafkan, wastagfir lahum, mohonkanlah ampun bagi mereka, doakeun. Nah, cobi ketua cabang Kang Zapir kantos ngadoakeun anggota dina tahajud, bilih hilap gitunya. Jadi ketua itu mau ketua cabang, ketua PJ, ketua PD, PW, PP, jangan lupa mendoakan anggotanya. Bisi boga rasa anggota nuturkeun urang teh menang jasa urang sanes. Eta teh karunia ti Allah. Nu mulak-malikeun hate kan Allah. Da seueur keneh jalma anu leuwih layak ti urang, nu leuwih pinter, nu leuwih soleh. Nah, atuh daek dituturkeun urang, mungkin ini adalah karunia dari Allah. Nah, maka doakan mereka. Neme Kang Zopir ketika sudah bisa memaafkan, kemudian memohonkan ampun bagi mereka, wasyawirhum fil amri, karek tak bisa diajak ngobrol, tapi salilah hate nyunglid, hese diajak ngobrol ge. Maka saling memaafkan, saling mendoakan, islah, baru kita bisa ngobrol. Mudah-mudahan sasieun sabeunyereun naon nu didugikeun tangtos
seueur keneh aplikasi katakwaan di jamiah teh lega pisan diantawisna diantos wae engke karya guru urang sadayana Ustad Hamdan nuju ngagarap tafsir surat Al-Hujurat anu dibingkai dina tema adab berjamiah. Mudah-mudahan urang kayuswaan tiasa ngawas buku Al Ustad malih tiasa didadar di guar. Ikhwatu iman rahimakumullah, eta panginten nu tiasa dirugikeun, hatur nuhun kana perhatosanana. Oge hapunten anu kasuhun Pak. Panginten ieu mah cigah ngajarkeun ngojay ka meri cenanya saur sepuh teh mah nya ieu mah dina raraga nganasehatan diri sim kuring pribadi atuh mudah-mudahan aya guna kalih mangpaatna kanggo ihwatu iman sadayana. Sakali deui hapunten anu kasuhun oge hatur nuhun. Aqulu qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.